kaya katapatan. Siga gupay na, kawas gupay na, nulawas ilang. Kasawang dui nembong ngande asih no makar dina lamunan dina lamunan. Mun seg manehna iwari ayah gigir merenan hati wata giur dirung-rung gandrung nah kemana nah di mana asih no makar no teka honta dina lamuna unggal tempat tos di papai manih nata beja nuka tanpa dijunjung waleh teaya kembang-kembang katresna nukung sinyam buang ukur tinggal waasna wargi-wargi sedaya. Alhamdulillah ngeros bagja keluarga Simkuring khususnya Bapak Sarge Bu Hajat. Yaitu ayatnya perantos ngawukun jatuh rami putra sarang putrina lupika cinta selamina. Mudah-mudahan sing barokah dina gabah rumah tangga. Amin ya Rabbal Alamin. Munjuk manehna kiwari ayah gigireng merenan hati wata giwu dirung-rung gandrung nah di mana nah asih no makar no teka honta dina lamuna unggal tempat tos di papai maneh nata ya beja nuka tanpa dijujuk waleh teaya kembang-kembang katresna nukung siam buang ukur tinggal waasna nyengitan lamunan unggah tempat tos di papai maneh nata ya rata unggal beja nuka tempat
ngambuang. Ukur tinggal waasna nyengitan lamunan. Nembe kepihatur wargi-wargi sadaya semuanya, etang-etang pegebrak remis, enjing-enjing, tapi bekotos netos tabudu.